bro. Itu geus gerde gitu karasa. Terus panen euy. Iya ya. Dia pengampar siu di tangan ya. Ada butian mana lagi ya, Mas? Aduh. Karasa ya. Dicopok buyang naon gitu ya. Aduh. Sudah dipanen. Aing bukan kayak codolnya ka dieu aduh. Lain kalau diguyang euy. Tapi kan sejen mau nya di dieu tuh. Codol kira-kira kalembur itu ya katanan di leuweung. Boleh kalau kebae aku codol ini gitu. Nah, tuh mau kulo tuh ya? Iya. Boleh coba. Aku codol lah. Aing mah. Maksudnya bukan ini karolot kieu terus panen nih Wayang. Isu kita ya, 2 mingguan deui teh kaciran teh ya. Rugi bandar emang nyaho mah. Pasti. Kacak itu ka dieu. Ya, yakin lo. Naik ke mana tuh? Ke kebon gitu, ikan kebon deh. Jalah, ini jalah. Oh, tuh kade. Apes. Sekolah agam gitu. Bukan boleh. Kalau turun ya. Kalau naon tah? Itu patut baru teh sugan aing codol ka teh. Ya. Saya. Aing. Saya. Saya. Kita jangan burung tertarik-tarik tuh, lompat naik sekarang. Aku codol Orang kituan nu jahat teh we. Balik deui. Wah, codol itu meureunna euy. Aduh. Wah, itu cuma burung teh beruk kalau beak atuh mah boleh euy. Itu mah kudu diajakan ke nerawi gitu kudu panen ieu mah. Wah, bener ieu mah ku beruk bae duh. Mangsana panen terus karolot teu melian we beas langka duit teh
geus ge lah indung hejakan panen ge celah misalna mulang we na kokocok lah manuk ieu meureunna kokocok we mulang sabaraha minggu ge panen lah lah naon punya naon tuh baraseuh kaldok deui nya terus nabi bersih pulang kaldok deui Dih, naonnya jika hidung sini jika pakai tidak euy Alah, eta nangka aing jalan di nu gelo. Astag. Sia! Hei! Sia! Goblok. Teuing eta jalma kalah kan ditarik-tarik teuing nya. Dia berak nu bala nu kitu. Ih, tah naon euy? Astag, eta udah diwa nu kitu diwa ya. Hanjakal teu mau bedil aing. Hei. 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 Leuseum di aing astag. Tenang kak teu kopi. Beak hayu. Geus beruk. Geus kudu gelo. Geus isuk mah koeng ala kabeh jeung tangkalna sakalian dah. Pusing aing. Dih, letus di mana kak? tuh itu aing keur kumbah Yang mana juga beberapa suara gitu? nyau euy nu lumpat cai duaan Naon? nyau hidung baju sarwe si saurang deui teh Wah, beruk burang tadi tang ngadaharan boleh aing tah. oh deh Heuh, jeung nyaman nu gero meureunna kamarna geus tadi. Aduh itu tuh lompat canginan. Bener. Nah, kalau dimusnahkan gitu mah meresahkan kasuk mata aduh. Nih luaran ya. Hah? Luaran Sok aduh, yang berasuk gitu aing ngirakeun. kerupuk kocok. Aduh, pak ya. Hah? Nih, Udin aya naon? Enan Din. Naon? Aya naon? Aing ek mau bedil ka imah. Kapan beruk yang jema burung cai ya? Nya kopi aing dialaan. Tuluy itu tuh naon? Nangka di ajulan nu gelo. Tuh, ini barasa kampok. Beak ieu teh kuberek di gelo. Kan aing bisa capek kieu mah euy. Senyum ka ieu dia. Aing Barasa panggil lu. pusing lah. Cih, meresahkan. Yang saya teh tiket sabur tak ada rupa. Memang. Tadi meureun ka tongoh meureun ka aing ya? Heeh. Kebon aing Yo ge yo. 2 minggu deui tak siantengan dia mah kudu diala ya. Isuk ge da raka beak kuberek ya. Ini gelo gara-gara kalau disungkalan tadi itu tuh. Naon? Eta na bruk naik dikumakeun. Kok aing ek dibedil mau AWM ka imah? Jai. Aing mau jaring atuh lah. Yuk, lah balik euy gat lah. Lah. Ala ku aing brukna bedil. Resahkan warga yuk lah balik gat. Ala bedil.